Tribun satu BMW. Mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam. Terima kasih Bapak serta teman-teman yang sudah hadir, dan juga jangan lupa nih Pak Ustadz yang sudah hadir juga. Jadi pada malam hari ini intinya apa ya, kita mungkin berdoa dan sedikit mungkin tausiah ya dari Pak Ustadz, yang intinya untuk merekatkan tali silaturahmi di antara kita, kemudian mungkin nanti ditambah juga apa berdoa lah supaya keselamatan untuk kita semua ya. Amin. Saya kira mungkin karena waktunya sudah relatif malam juga nih Pak Ustadz ya. Pak Ustadz dimulai non. Dimulai ya. Ya, mangga Pak Ustadz ya waktunya. Mangga jamaah. Jamaah naon ieu teh? Jamaah Tribun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wasyukurillah. Wa nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqna dalika minas syahidin wa syakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa dikrahim wa taqabbalan ini wa minkum tilawatahu innahu samiul basir. Aku qouli hadza astaghfiru wa lakum ifadallah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ta'idul qurba wa yanhanil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun wa la tuzlamu. Sallallahu ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasimu fi hablillahi wa la ta'arufu. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqal mayal kabasubri ilman sahalallahu tariqan ila jannah. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam semoga dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para sahabat hingga ka urang sebagai umatna anu selalu taat turut kanjerna. Oke, mudah-mudahan urang sadayana ping sapaat dapat dimulai agama. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para jamaah rahimakumullah anu sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, matur nuwun ka Bapak Haji Dede Munawar anu parantos ulun kadirin sadayana tujuanana kaiji sejak silaturahmi eta sejak silaturahmi perkumpulan marhiju anu memang dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Margi saur kanjing Nabi teu aya pangsae-saena sampean atanapi suku nya dijelain anu dilangkahkeun anu dimulyakeun ku Allah, kecuali nyaeta langkah anu dilangkahkeun jang silaturahmi nya silaturahim. Naon silaturahim teh jangan lolobakeun duluran gitu. Marti saur kanjing Nabi sing sajalma anu silaturahmi eta teh bakal diluasakeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, ditambah umurna ku Allah. Ta para jamaah rahimakumullah sama-sama dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ta simkuring kabeh sing mah sejak silaturahmi sareng alhamdulillah nyata alasan kak nembeknya yang kuring mereka dia lagi kuring mah sering gitu ta jadi kita sejalan silaturahmi di para jamaah rahimakumullah anu kadua mah nyata badhe nyuhunkeun barokah le Allah Subhanahu wa taala lewat ka urang sadayana anu mana
para jamaah sadayana niat anu suci insya Allah dibalas karena kehadiran ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Eta, alhamdulillah Bapak Dede bisa ngumpulkan ye para pemuda bapak-bapak margi ye pisan termasuk hasil tina ilmu teh margi di saat orang nyata sangat dipentingkan pisan nampi ilmu terutama dina hal ye ilmu naon ye teh nyata menyangkut masalah olahraganya menyangkut olahraga margi olahraga ye teh termasuk anu diperintahkan ku Allah Subhanahu wa taala jeung rasulna nya diperintah ku Allah jeung rasul olahraga teh nya anu yang penting digaris bawahi ya olahraga teh niatan lillahi taala lain niat kaributan nya itu diperintah ku Allah nya tamu pisan dasari jeung ilmu mantap ilmu kudu dicari teh asa margi saur kanjeung Nabi ayatul fata bi ilmi wa tuqo saeutiknya pada jamaahnya ayo mantap karena orang aja oke saletik sangkan orang aja bekal na margi utama pisan bekal ilmu teh wakulu mandi guari ilmin yakamalu amaluhu madungatun latuk balu nya segala sesuatu teh harus didasari dengan ilmu tanpa didasari ilmu madungatun latuk balu tak akan diterima malah ditolak nya lain ku Allah ku termasuk orang ke nolak lai uudu ilmuan mah gitu tanya mantap jalma aya hargana jelema bisa tinggi jelema aya bisa hormat ku dasarna make naon make ilmu nya make ilmu mantap neangan ilmu teh nyata hukumna wajib nya termasuk olahraga eta hukumna wajib man paling utama nah ilmu teh ilmu agama nya wajib neangan ilmu teh arti didinya didasari bahasana tolabul ilmi paridotun ala kulli muslimin awal muslimat sang wajib sakum najalma muslim laki-laki muslimat muslim muslima awewe eta wajib penentangan ilmu ta isina ilmu teh didinya termasuk lain ilmu agama doang kugu ilmu agama manya termasuk ilmu dun dunya tanya ilmu dunya kudu diteangan itu. Ya para jamaah, rahimakumullah, ilmu dunia diteangan, ilmu akhirat apalagi, ya. Nah, diantara, makin termasuk deui ilmu dunia, ilmu akhirat kudu diteangan, termasuk saur kanjeng Nabi, diantarana, jalma ulah teuing rekan-rekan tina segala sesuatu, neangan ulah selalu urang neangan surga, ulah urang sieun neraka, diantara rekan-rekan eta. Sok neangan dunya, neangan akhirat. Kudu wawu dunya, kudu wawu akhirat dasarna. Man paling utama, dasarna wawu ka Gusti Allah. Dimana urang wawu jeung Gusti Allah, nyakitu deui lalawanan anak kudu wawu jeung setan. Laki urang teu wawu jeung setan mah musuh. Laki itu heula. Di mana urang wawu jeung ka Gusti Allah nya kitu deui urang kudu wawu ka setan aya wawu teh jeung setan sieun nya setan mah nya ta dasarna di dinya eta teh saluk ka Nabi anjeun ulah pusing neangan surga anjeun ulah sieun ka neraka di dasarna teh urang kudu wawu jeung Gusti Allah kudu wawu ka setan mendingan wawu setan kudu wawu anda sieun nya gitu. Wau jeung ka Allah mah jelas kudu urang ngalaksanakeun perintah Allah. Ya, wau ka Allah kudu ngalaksanakeun perintah Allah. Beda jeung wau ka setan. Ari wau setan mah kudu wau ka setan. Naon setan teh? Ari setan teh musuh urang. Dasarna kudu naon heula? Wau heula. Wau heula. Ya, dasarna kudu wau heula. Waalaikumsalam. Nah, para jamaah ruskinnya wawu kasetan
di urang-ulah naon ulah-urang mah wau ka Gusti Allah bae di balik wau ka Allah teh puguh ka Allah mah wau ka Allah mah kudu kudu daek ngalaksanakeun perintah Allah nya kudu wau ka Allah dalam arti urang kudu ngalaksanakeun perintah Allah naon perintah Allah teh nyaeta eusina teh di mana urang ngalaksanakeun berarti urang bakal selamat lain wungkul di dunia tapi di akhirat teh urang bakal yang selamat dunia akhirat kan ya dasarna naon imtisalu awamirillah wajtinabi wa nahi menjalankan apa nu perintahna menjauhi apa yang dilarangna eta dasarna urang bakal selamat dunia selamat akhirat ya tah kan urang dasarna yang naon ayang selamat dunia akhirat ta termasuk olahraga ge ayang nyelametkeun dunia nyelametkeun akhirat ya tah para jamaah ari ieu barang dunia barang akhirat barang dunia barang akhirat dunia cek dina pahkum bido wahir wala takum pasaroir artinya apa apal teu ninggal teu geus apa dobrodo pahkum bido wahir wala takum misal ieu saru kanjeng nabi segala sesuatu anu kapandang kum soca eta memang saru kanjeng nabi sebut eta barang anu jelas lain hal perkara anu saroir dunia hati maka nyawan dia jelas barang dunia katingali tapi insya Allah barang dunia bisa jadi akhirat ya barang dunia bisa jadi akhirat bisa tuh dunia bisa akhirat bisa lah duitnya bisa jadi akhirat kumaha naona kumaha orang ngajalan kenana nyante malah duit mah lamun orang iya kenteh bakal ditanya ku Allah ku dua perkara malah duit mah kabehna mah seperkara tapi duit mah dua perkara nu bakal tanya teh apal dua perkara teh insya Allah tapi itu weh nya anon insya Allah artinya non ya mudah-mudahan insya Allah lamun Allah ngersakeun insya Allah lamun ngersakeun sa Allah Gusti Allah nya mudah-mudahan Allah menghendaki bahasa Indonesia namanya saletik SD Abimah. Tanya para jamaah rahimakumullah. Pak kita. Duit mah bakal ditanya ku dua, ya masalah duit mah. Mata kurang segala sesuatu niatana, niata naon? Niata ibadah. Ya, olahraga niatan ibadah. Udah lamun urang niata dunya doang bakal dibere dunya tapi rugi urang teu kabagian di akhirat. Inna ma'amalu biniat. Segala sesuatu gumantung dengan niatna urang. Bener teu? Tah. Duit nyaeta bakal ditanya duit mah. Hasil ti mana jeung bakal kamanakeun digunakeun make na nah, eta duit mah bakal ditanyana dua. Hasil ti mana jeung digunakeun jang ka mana itu tanya. Eta duit mah bakal ditanya dua. Di mana hasil eta duit teh menang loba atau saeutik teh? Ya. Bener teu? Ya. Gitu. Da kabeh-kabehanna ge ku jalan atawa syariat. Da hakikat mah saha nu boga Allah Subhanahu wa taala, ya. Lamun cenah kekayaan ku jalan syariat, ku jalan syariat sigana tukang naon? Anu tukang abose atawa tukang beca pangkayana eta anu paling berat. Tuang macul paling kaya da berat gawe anana. Bener teu? Ku jalan tapi aya nu di luhur nyata hakikat. Segala sesuatu da urang mah kedar ngajalankeun doang ngajalankeun. Teh geus ngajalankeun kakarak soal kaya miskin eta serahkeun nyata Allahu somat nya ka Allah anu tempat bergantung Allah tempat meminta nya geus kitu mah tinggajalankeun mantap ku Allah Subhanahu wa taala dikala urang syariat dikala syariat wajibna urang berusaha na lain wajib urang nayangan duitna nya teu wajib syariat na lain wajib urang pinterna tapi berusaha urang nayangan ilmu ilmuna lamun cenah diwajib ke nayangan ilmu pinterna kumaha kira-kira na lamun jaman bodo beren dosanya selalu bener teu di kala bodo ya dosa terus
tapi gua Allah Subhanahu wa taala dikala wajib naneangan ilmu teh nu dipinterna teu diwajibkeun tapi ngalangkakeunana neanganana wajib. Jadi hasil teu hasil yang penting urang sering kali ngupingkeun pangaosan di mana di tempat urang pangaosan insyaallah ya lama kelamaan ilmu bakal terap mata sebab ilmu arina tulisan ilmu lain cing ilmu lain ilmu lain ilmu lain dong tulisan di tulisan ilmu lain ya wow lain. Sigana lamun sama ilmu air tulisan sigana pangkayana ilmu na loba tinggal meuli di Alpin loba bener teu nya di dadang loba eta bawa material eta geuwa nya tapi ilmu teh lain dina tulis tulisan naon atuh ilmu teh nu disebut ilmu teh taur kanjeung Nabi al ilmu laisa fi sutur walakin fi qalbi ilmu bukan di dalam tulisan tapi nu disebut ilmu teh lamun urang ilmu geus terap kana hate eta disebut ilmu mah naon sahabna lamun urang ilmu geus terap dina hate sok bacakeun lamun urang ilmu geus terap dina hate ka mana mendik ge dibawa-bawa ilmu mah bener teu bener tugan erek bari sare bari kumaha kumaha deui ilmu canda beda jeung duit urang kudu kumaha mawa duit sakian ge kan hilang cileung wae bisa dipalingin ku batur tapi ilmu rek dipalingna kumaha malah ada kelebihan di Allah orang mendapatkan ilmu ilmu teh semakin banyak ilmu semakin naon hampang dicandak lah bener teu ya udah nah, eta matak sangkan urang naon hirup bakal senang dunia akhirat teh dasara ilmu ayatul fata bi ilmi wa tuqo hiji ilmu anu kadua takwa dua perkara sebetulna urang teh kudu dua perkara ieu hiji urang ilmu kadua ketakwaan ka Allah lagunya ayatul fata bi ilmi wa tuqo naon takwa teh artinya takwa karena di satu sisi di satu saat orang bakal menghadap ke saha menghadap ke Allah betul teh menghadap ke Allah matak ulah jeung deui di saat da calon anu paling pasti naon eta menghadap ke Allahnya anu teu dibere nyaho nya kapan datangna bener teh naon sabda cing lamun teh mah urang maot dibere nyaho kira-kira kumaha kaget kira-kira na surga kene penuh nah. Ya surga penuh ai neraka sa anu ngeusian ana siap wah insyaallah ka surga kabeh amin alamin sabab naon nya sim kuring usludon ka kabeh bakal asup surga naon usludona dan nu asup neraka mah jalma anu ngaduakeun ka Gusti Allah. Tapi dasana najan bari jeung urang salat belang bentong paribasana sagit ting naon isa jeung magrib subuh nundutan nya. Ngantuk katana masih asup surga sene. Yang penting urang ulah naon? Musyrik ka Gusti Allah. Gusti Allah. Naon ai musyrik teh? Sirkun berarti ngarejengkeun aya nu dipercaya deui selain daripada Gusti Allah. Urang percaya ka ieu, percaya ka ieu. Pugu ka Allah mah nyaeta berarti ngarejengkeun. Ente. Sedangkan segala sesuatu teh iya karena budu wa iya karena amin. Ya Allah, ka Gusti Wungkul abdi ibadah, ka Gusti Wungkul abdi memohon pertolongan ka saha nu menta tolong ka saha? Ka Gusti Allah. Ya. Menang menta ka manusia menang teu menta tolong? Menang. Ya. Menang minta tolong tapi aya batasana aya batasanana ari kitu mah cakedeung-deung minta tolong cakedeung-deung minta tolong cakedeung-deung di minta tolong minta duit batu aya masa naonna masa sungkana aya teu aya batasanana nya tah ku hab itu para jamaah sok siapkeun pemuda nu ayeuna jang masa depan ya bener teu dasarna naon sangkan urang berguna
hayatul fata bi ilmi watuko in lam yakuna lihtibari liatihi lamun taya nu dua perkara ieu urang taya tayargana wirup dalam dunia teh nya tayargana mah tos siapkeun urang ilmu ilmu dunya ilmu akhirat siapkeun eta teh nya segan naon ilmu dunya ilmu akhirat urang kudu tangan sebab ilmu dunya memang urang keur aya di alam dunya, ilmu akhirat geus jelas-jelas tempat anu urang kabeh bakal balik jeung tempat anu langgeng ya. Nu tempat anu teu aya silih asah silih asihna kecuali dengan amal perbuatan masing-masing. Bener teu? Beda jeung urang ayeuna di alam dunya kan anu lapar bisa silih togok juga batur, bener teu? Silih tolong menolong tapi di saat urang balik ka akhirat kira-kira na saha nu nolongan? Moal aya. Iwalti nu nolongan saha cing? Lain Allah. Nya eta ku amalna masing-masing. Gitu. Pama ya'mal miskola darotin khairo yaro pama ya'mal miskola darotin saroy yaro. Dasarna dua perkara. Lamun urang ayang naon ayang manfaat di dunya hiji ilmu kadua ketakwaan urang ka Gusti Allah jadu khairu jadi takwa bekal anu paling bagus munggu Allah subhanahu munggu Allah nya munggu Allah nyaeta ketakwaan urang ka Allah dasari jeung ilmu nya ilmu urang teteangan kelebihan deui daripada ilmu semakin ilmu digunakeun dimanfaatkeun malah diberi kelebihan ku Allah ilmu semakin tambah ya. Bener teh sok boga ilmu mantap di saat urang boga kelebihan pelebih aya nu ngaperlukeun sok bejakeun lain malah ngurangan tapi malah urang tambahan betul teh betul hanya jadi sangkan urang menang kamuliaan di dunia oge di akhirat siapkeun ilmu jeung katakuan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Dasarna urang kudu wau ka Allah, nya kitu deui kudu dasarna urang kudu wau jeung setan. Naon wau jeung setan? Tadi wau jeung setan teh artina urang kudu wau lah jeung setan teh. Saha setan teh? Musuh urang. Musuh urang rek kumaha wau nyaho setan lamun urang teu naon? Wau heula kitu da bawa wau jeung setan tapi urang kudunaan wau bawa setan teh selalu ngajak-ngajak jalan salah. Ajak jalan naon? Salah. Sebab si setan teh terus. Sampai kapan aya batasanana setan ngajak kana karuksakan moal aya batasanana. Batasanana teh di saat urang geus balik menghadap ka Allah Subhanahu wa taala kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa inna ma tuwafakum ujurakum yaumal qiyamah paman juji aninar dukul jana pakun pajal hayat dunya ila mataul kurur kakarak idinya eureun mali goda degu setan sakitu nya waktu urang bangga urang yeukeun mudah-mudahan urang sadayana ku Allah siapkeun ilmu jarang katakuan urang ka Gusti Allah sangkan hirup urang aya gunana di alam dunya. Kirang leuwihna mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mangga urang ngadoran ieu. Cai nya ieu mah sangkan nyata segala sesuatu ibadah wa ma holak tul jinna wal insa lilil yabudun semata-mata Allah nyiptakeun manusia sareng jin diwati usina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nyata ibadah olahraga nyata bae mun niatan mudah-mudahan sing menang nya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih min jami'il ma'asi wa dunub. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahadzinam yusofa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa alali wajwati wa duriyati wa alibadil kiram sayulillah ma'ufatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim.
Suratul Adina nangkalaim wa dimangkuri alaim ulam dol sumaila ruwai siapku jelani wal mujizati siapku jelani pada sallahu adil sayulillah mal-fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbialamin urrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan dicai ku Allah Subhanahu wa taala kang barokahan kang urang sadayana oge mudah-mudahan urang sadayana ku Allah naon pamaksudanna sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala sing paringan sehat walafiat keluarga abdi sadayana jantung keluarga nu bahagia sakinah mawaddah warahmah. Saya ulilah mal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad La ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad La ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nasi malikin nasi lahin nas min syarri waswasil khannas Alladhi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha malaikata yusalluna 'ala nabiy ayyuhalladzina amanu shalli wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi washabbihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afini wa yukafi makidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim sultanik. Allahumma kalam qadim la yumalu simau kana zau qaulin. Wa filin asasi min kuli wa nuruhu dalil kalibina khatika ya Rabbin Allahumma Rabbi awisina anasukru nikmata kalati anam ta'alayna wa ala walidayah wa amalan sholihan tatu ada kelati tadika syurubana ya Allah atina fi dunia sana wa fil akhirati sana wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim ya kana kuli insyaatun syaatun syaatun ladina anam ta'alayna wa rahmatullahi wabarakatuh amin. Seterusnya, barangkali ada yang pertanyaan, ya silakan menganggap masalah agama mah, ulah masalah olahraga, kayak ayah bisa menjawab beda deui nya. Sok menyaku data, kirang lebih nawa beli kejauh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik, terima kasih Pak Ustad atas usianya memberikan apa pencerahan ya untuk kehidupan kita yang akan datang. Dan mungkin barangkali ada yang ditanyakan tentang agama, silahkan kalau sudah merasa cukup. Barangkali bebas apapun ya, silahkan sambil santai, sambil ngopi lah, sambil ngopi sama apa, wayeng. Oh, nah, ya calon pengantin yang mau bertanya. Calon wayeng. Tutupan. Silakan tentang agama non-wise santai. Oke, silakan. Non, boleh. Paripan? Diri. Iya. Cerem. Ini mah eyang, Mak. Alah, si boy darah kira-kira. Oh. Jual nama orang. Iya. Cuman tawarin, Mak. Ya. Banyakkan ke mana? Banyakkan. Ayo. Ambil bolet. Naon, Jung? Dapat bolet.
Dam, menanyakan Dam. Oh. Alhamdulillah. Eh, kapos banget. Terutama bahasanya kan biasa deh, kumaha tembusan ke agama.